Stay tune, jangan lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Tekan tombol lonceng, oke. Udah pada sawer, kantun aya di dinya. Di bawah di link saweria, deskripsinya kantun. Mudah-mudahan sing berkah. Amin. Upami anu nyawer anu henteu oge sing berkah ngadangukeunana janten hiburan kanggo urang sadayana. Ku kituna urang prung. Gunung nukulkeun halimun. Niuhan panasna poe. Bagea angin nu tingtrim. Purwa nangetkeun kartana. Ruak nangetkeun kartana. Mitra kaum dangu, harita teh wanci rek maju ka subuhnakeun. Kira-kira pukul 4 isuk-isuk, angin ngahiliwir matak ngecep satulang sandi. Sudirja jeung kulawargana ngahaja mangkat teh jam sakitu. Mehrineh nepi ka lemburna, katurug-turug dina usim mudik lebaran kieu mah. Lamun mangkat rada berang teh geus tangtu pagelak-gelak, malah bisa jadi moal ka bagian beus-beus acar. Ari arek mudik kanu motor, sanggeus dipikir dibulak-balik asap pala lawur. Paur mogok maklum motor kolot, encan itu yeuna kumaha mun hujan. Karunya temen kabudak, harita teh Sudirja arek mudik ka Sumedang. Arek mudik ka Sumedang. Demi EN nu jadi pamajikanana. Keur jongjon we ngayus budakna bari nangtung. Sedengkeun Dirja atawa Sudirja ngagendong tas nu dieusi ku baju salin. Leungeunna ngajingjing kardus sadua-dua. Geus oleh-oleh keur nu dilembur pamuka lawang. Gancangna hareup carita sanepina ka sisi jalan. Kaayaan masih keneh poek merdong. Keen. Nah, Kang. Tungguan, akang rek meuli rokok heula. Cek Dirja ka pamajikanana. Atuh lain di tadi ya Kang mah. Kumaha kemun kabur aya bus nu ngalewat? Meureun moal kapegat. Moal. Moal aya bus moal bakal barina ge eta tah meuli rokona oge di warung itu tuh. Warung nu buka tuh. Sakalian rek meuli permen, hayang permen, tembal Dirja. Bari rek sajungjungeun Indit. Aya tuh tong lila-lila Kang bisa kabur aya bus. Permen kopi kowe Kang. Tembal Ed pondok. Sot kardus dilesotkeun, leos Dirja Indit ka warung nu teh jauh di sisi jalan. Mitra kaum dangu barang nepi kanu dijuju katempo nu jaga warung teh kawas nu keur sare bari nalekeuman meja di jero warungna. Gancang ku Dirja digero bari lengalengo. Neng, sampurna hejo sabungkus Neng. Cek Sudirja kanu tunggu warung. Neng, hei. Cek Dirja bari ngegero kanu jaga warung. Tayohna manundutan. Nggak galah naon Kang. Aduh. Punten tekiat tunduh. Cek nu jaga warung bari gigisin panon. Awewe ngora mata curuleuk pakulitan koneng Umyang. Gadona beulah kadaton kawilang geulis sakitu mah ukuran panjaga warung mah. Rokok sampurna hejo sabungkus. Cek Sudirja. Angga. Tembal nu geulis. Permen kopi kota. Permen kopi ko 5.000. Cek si awewe bari ngasongkeun rokok jeung permen dibikeun ka Sudirja. Sabaraha dieu sadayana teh? Cek Sudirja sanggeus ngantongan rokok jeung permen nu dibelina. Ngan sameme Sudirja arek ngaluarkeun duitna, pok nu dijaga warung teh ngomong. Keun wae haratis Kang. Cenah bari imut. Kumaha haratis? Mohon
Mona Ratis acak-acak hadiah boboran. Kangge Akang, mada teras mudik Kakang teh. Olo, hatur nuhun atuh Neng. Oh, mohon pada ka Sumedang ieu teh. Neng teu mudik itu, cek Subirja Malik nanya. Ah, hoyong eta oge hoyongna mah mudik teh. Sami abdi ge ka Sumedang mudik mah Kang. Ngan ah lebar ka warung Kang upami nutup teh jabab kararamena kapanen usim mudik mah. Tembal ngejaga warung. Oh, mohon. Hatur nuhun atuh nyarenya, hatur nuhun ye. Meni bageur masian rokok sareng permen segala. Mada repot. Cek Dirja nuhunkeun. Sami-sami Kang, hatur lumayan eta-eta oleh-oleh. Mangga atuh Neng nya. Saha nami teh? Aya Kang. Cek si awewe pondok. Saha? Aya. Leng Dirja ngahuleng. Mitra kaum dangu sanggeus nganuhunkeun mah Dirja terus ngaleos ngajuk-juk ka panyekepan beus deui. Mitra kaum dangu, heuleut sawatara lila ti harita, dijauhna katempo lampu beus. Gasik leungeun Dirja ngacung meni asa luhur, tapi barang geus deukeut beus teh deureun-deureun acan. Ih, anggar we mobil teh ngadius, cek Dirja ku kulutus. Inya nya Kang nya, meni ngadius wae mobil teh. Cek En milu keuheul, enya. Ting elap ting naon di tempat disidik buku poin. Mundur deh ka sisi bisi katabrak. Cek Sudirja nitah mundur deh ka sisi. Tekung si Lila seberot di cahaya lampu mobil nembongan menihuru. Nah atuh tekung si memenitan. Sama meh anjok ke tempat meranehana nangga janteng. Mobil ngalaunan. Terus ka sisi rek eren. Pas we lampu napare. Baru masuk biar jagis tatan-tatan rek ngacung deh. Geningan rek ngampi eta mah beus teh. Ah, pira aku aya kieu can keneh aya mobil. Cek Sudirja ka pamajikanana. Nya asa ku aneh. Jalan oge meni rehe dieu. Nah, da biasana oge kendaraan teh tara tohong-tohong di mana dieu teh. Cek En bangun heran. Bari ngarungkuban sirah anakna nu keur sare ku congos samping pangais. Gek Sudirja diuk dina pager tembok. Sakedapan ngararet ka jero imah nu pagerna didiukan. Jempling nu baroga imah masih talibra taksiran. Kumaha tuh Kang? Cek En bangun hariwang. Sudirja tenembalan malah galecok we di jero hatena. Alah, natara biasa na kawas kieu na kamarahan ari mobil. Jeroan dada Sudirja padung dengan deui teuing naon nu kudu dipilampah bati bingung kalah kelekap heuy sababaraha kali. Halo, tunduh cenah. Sabisa-bisa sakadang tunduh teh ditunduk. Kongkolak panon dikucek-kucek sang kanceng hardeui. Geus kagok indi ti imah tuh da pira ku kudu bolayona mah. Cek En bari jamendul. Mitra kaum dangu, kaayaan masih keneh poek merdong. Suara jangkrik jeung cari cangkas, patembalan dina handap cucukutan sisi jalan. Bentang di luhur langit baranang taya mega nu ngahalangan. Dina kaayaan kitu, tekung Sila dihareupkeun geus ngabaguk mobil. Badag pisan mobil teh kawas mobil beus. Tapi teka nyahoan datangna. Tegurang tegerung kawas sorang mesin mobil sailaharna. Eureuna teh menepas hareupkeun Sudirja kadua pamajikanana ngajarantang. Sedengkeun lebah panto hareup geus muka. Geus kitu. Torotot didin sora kalak son mani harus celengkeung aya nu nyelengkeung ti jero. Hayu Kang bade nyaba. Tanya supir. Rek direret ku Sudirja oreng awewe. Supir teh awewe. Teu salah kitu tampuan aing. Hayu rek nyaba moal rek mudik. Ke Sumedang, tanya Sudirja bari nguniang. Mohon ayo. Tembal supir awewe bari ngagelenyuh imut. Hayu En. Cek Sudirja bari ngajak pamajikanana.
ceg kana kardus sadua-dua tuluy dijingjing kalacat-kalacat teu dililakeun deui duanana hararasuf. Nah itu karak geus sukuna duanana asuf panto beus nutup sadang aja blu kunci rapet lampu-lampu jero beus ukur rayam-rayam. Eh ari sugan jero beus teh loba panumpang ngareng kosong molongpong, cek Sudirja ngarewos ka pamajikanana. Eh nyanya ukur urang wungkul gede nganu tumpak teh kang, cek pamajikanana nembalan. Sudirja kadua pamajikanana murujok tengah bari teu wudu jantung mimiti ratu. Sanggeus bukgek diuk kardus ditunda di handapeun suku tas dilahun sedang en ngalahun anakna nu masih keneh nyegrek sare. Geus kitu mah dius beus mangprung bari jeung digas satakerna mani asa ngapung. En ruas leungeun ti peperek ka nyakalan jok hareup. Oh, gelo sugan, cek Sudirja bari panona molotot bahamna calawak bangun ruas asa kacentok. Red Sudirja ngareret ka hareup terus paledogeun teteup ka supir tina kaca spion. Atra pisan sarenya supir awewe teh malas ku seuri lain ku imut. Ter bulu punduk Sudirja carengkat ku kurayun halis kerang kerung. Ingat-ingat si geuli supir asa apal kana beungeut eta teh ngan teu ing saha jeung di mana. Eh nya asa apal ngan teu ing saha nya. Mitra kaum dangu nu ku ngageleserna mobil mitra reup weh mah sare meni ngaguher sedang Sudirja Sudirja mah boro-boro hayang hees. Kajian tadi basa ngajanteng sisi jalan teh tunduh ka sida tapi naha barang geus dina beus meni ku asa bengras cengar tetempoan teh. Cek Sudirja bari noelan pamajikanana. Tapemkeun oge anger Sudirja mah teu daek sare. Pikiran hantem bae mikiran si geulis. Jalan Bandung Sumedang teh da sidik di aspal. Leucir hot mic malah. Tapi naha beus nu ditumpakan teh ayeuna mah kawas anu abrug-abrugan. Siga ngegeleng jalan ruksak nepi ka Dirja diuk asa apung-apungan. Aduh, aduh, ah pika sebelen teh si geuli supir beus teh ngajalankeun mobil namanya apung-apungan ieu. Iya. Aduh, eh bua edan. Cek Sudirja ku kulutus na jero hatena. En, en. Cenah bari noelan pamajikanana. Tapi sanajan abrug-abrugan oge en angger kerek meni nyegrek. Pon kitu deui budakna meni anteng sarena teh. En, en. Cek Dirja deui. Angger en teh nembalan. Bari ngalahun budakna nu sarua angger sare. En, en, ari maneh cageur. Cek Sudirja bangun heran. Piraku teu karasa masa ki abrug-abruganana. Red panona neuteup deui ka hareup kana kaca spion luhureun supir. Teu panon padu teteup deui belenya si supir ngabelenyeh deui terus seuri nyikiki kawas tadi. Rai bulu punuk Sudirja muringkak deui. Kesang badag kesang lembut mimiti masehan awak. Red keluar poek ngegeblek teuing lebah mana teu apal. Red deui ka si geulis angger nyerengeh malah antuk mah ngagak-gak puguh we beuki muriding. Tenang pak tenang moal naon. Cenah ngadenge pok-pokan sambeudeul kitu teh eta supir. Sudirja hayang nyangangang nembalan. Rek nyerekan lalak-lalak dasar da puguh manehna ngajalankeun mobil teh teu jeung adeuh. Kumaha mun cilaka? Jaba mawa anak pamajikan kapanan. Orok kaya bibir Sudirja asa dikunci. Rapet teu bisa ngap-ngap acan, malah teu pupuguh asa eungap. Teu lila sebrot ka tenjo ti hareup aya lampu mobil sejen. Papahareup tot sadak klakson. Eh gejul, cek Sudirja na jero hatena. Kusabab si geulis lain ngerem tapi kalah ka ngagas beusna. Teu cukup nepi ka dinya, malah mah kawas nu di dalampang kana lampu mobil di hareupeunana. Siga ngahaja rek diadukeun. Mitra kaum dangu da jeung sanyana teu ngusila ngan jebrod bae dua mobil teh silih teunggar. Bari sidomba adu, sorana meuni ngajelegur. Ah, goak Sudirja ngagoak mitra.
biasa. Cek si Geulis bangun atoh bin sugema. Sudirja onaman ngaranjug lain memeusan. Reuas karerehnakeun. Gasik capet sipi kana awak, alhamdulillah beleger keneh. Terus ngareret ka anak pamajikanana, angger beleger teu kukumaha. Bari jeung angger sare meuli ngalalekeh. Dius beus mangkurung deui. Teuing kumaha nasib mobil nu cikeneh ditabrak si Geulis teh. Kitu namah manehna teh kalah aluman alimen. Telilana atuh mitra, anejung teh eta supir awewe nangtung. Enya nyupiran mobil bari nangtung tuyahan mitra. Dada orang eta dan sugan mabok kitu eta eta Sudirja ngagorowok tapi taya sora mireungeuh pamola Sudirja samodel kitu mitra. Si Geulis kalah kalacat naik gek ande geleng dina jok panyarandean. Teu cageurna teh nyupiran ku cokor geurah. Puguh we Sudirja ngembang kadu geus kitu jenang tung nyang hareupan ka Sudirja bari nukangan setir. Tenang pak, tenang. Tosian. Pokna haram jadah mani hayang maledog da. Hayang maledog aing mah. Cek Sudirja. Tapi tekedal da sungut ngadak-ngadak teu bisa ngab. Awak oge ayeuna mah teu bisa meta. Dina kaayaan kitu hadena si Geulis eling deui. Manehna nyupiran beus siga sesari. Sudirja rada deugreug meusan. Bari ngarenghap sababaraha kali. Red ka pamajikanana angger kere. Edan. Cek Sudirja bari ngamajikanana. Tapi angger en kerek meni nyegrek en. Deui-deui Sudirja noelan. Angger en tenembalan bari ngalahun budakna nu sarua angger sare. En kawas jelema nu kapidara wae. Nari maneh sare teu meni kabina-bina teuing atuh. Aduh, udang en. Udang anu tambo itu aya di paro aya nu di parocong itu. Udang. Cek Sudirja bari hing we ceurik. Sudirja ngarahuh. Panon neuteup deui ka hareup, ret ngararet deui kana kaca spion luhureun supir. Teup panona padu teteup belenyeh si supir ngebelenyeh terus seuri nyikikik. Rai bulu punduk Sudirja muringkak terus mehna pepeureuman bari ngararasakeun jalana beus nu beuki dieu asa beuki ngatarikan. Mitra kaum dang menang sawatara lila beus angger mangprung bareng jeung mangprungna lelembutan Sudirja mawa pananya. Di mana atuh ieu teh sanyana? Nah panumpang beus diparocong ih. Cek Sudirja galecok. Basa maling-maling reret kata rating serengeh ka manehna nembongkeun huntuna nurang geteng. Laju ngabarigeu deui teu narolih ka sisi ka gigir. Kaayaan karasa beuki comrek. Angot basa selengseng aya bau menyan meni meledug. Sudirja hayang saajeng-ajengan kaluar tina beus tapi ukur kahayang da puguh sukuasa dipaku. Nah atuh geus kitu ana seak teh beus karasa kabelesat. Buah-buah ngapung. Cek Sudirja ngagoa. Gajrug-gajrug mobil beus karasa napak deui. Awakna karasa nyeri balas tiba baranti. Sakapeung sirah notog hateup beus. Tapi nu nambah aneh teh eta pamajikanana jeung anakna kabuntang banting kitu oge angger we kerek ngegrek bari angger budak teh napol dina lahuna nu jadi pamajikanana. Telila cikikik sakabeh panumpang saleusirian. Mitra kaum dang Sudirja beuki ngahepep bae ka Sima. Bedus teh, kalah ting cikikik dibawa tumpak beus edan-edanan teh. Ih, puguh aing mah soak, abong-abong diparocong. Angut si Geulis supir masuk ke mawai batur soak teh. Aduh. Cek Sudirja. Telila kadenge nu diuk pangharepna ngajorowok. Kebut nye, kebut, ngarah tereh nepi kebut. Sugan gelo, malah aya nu nyundutan. Cek Sudirja bari calawak. Oke bos, siap. Oke. Tembak si Geulis. Bari jung nangtung nyang hareupan panumpang.
setir mobil macul we. Tiba di geol-geol kubujurna. Di geol-geol setir mobil kubujurna. Barang disidik-sidik. Ih. Sudirja ngebiri gidik. Basa nempo si gelis ges jadi pocong. Goak teh sadar Sudirja ngegorowok. Jurig. Baru tahu nih eh. Cek si gelis. Bari nyerengeh nemungkun huntuna nurang geteng. Baru tahu ya. Cek nu diuk pangareupna ditema kunu sejen reang. Kasian deh lu. Cenah. Bari malan cerong ka Sudirja. Mata-matana bangun harurung. Puguh we beki ngompol. Engkal ke Nyai, kaburu barang, kebut. Ayak deui nu ngagorowok. Si Nyai nu robah deui jadi wujud nu geulis, nu Sudirja apal nganteung saha teh. Rikat nyupiran beusi gasesari. Beres bos, sakadeung deui cadas pangeran. Tembal si geulis bari ditungtungan ku ngahihi. Mitra kaum dangu nunuju ngadangukeun mangga ngadongeng urang teraskeun. Demi Sudirja, barang ngadenge cadas pangeran kitu. Jalan jurang lungkawing. Sudirja nyaan baluas, soak gempur lain memeusan. Katurug-turug karasa beus teh luak leokna sakapeung nyangeyeng, siga ukur napak dua ban gigir kenca. Geus kitu gulitik nyangeyeng ka katuhu. Seot di nyeot ka kenca. Parang dinu datar nyemprung sari-sari ngapung nepi karasa nabrak nu teuas. Terus pung we ngapung. Koleang. Nah tuh ana gubrag teh beus ngagubrag satakerna. Seak bledug pung brak beus ngebeledag tarik. Tolong. Sudirja ngoceak. Gurinja Sudirja hudang. Ret ngareret kadatangna sora. Breh dihareupeun nyampak pamajikanana. Sudirja gigisik bari pok ngomong, "Gusti, da ngimpi teh ka bina-bina teuing ih." Sudirja ngibiri gidi. "Ngimpi naon atuh? Ngimpi naon? Mane tulung-tulungan. Mata ki arerek sare teh bapa saan heula yeuh. Lain ngomong ka YouTube wae ngadengekeun dongeng Mang Anggang. Tukang bohong Mang Anggang mah, tukang dongeng goreng patut kitu make hayo wae didengekeun." Cenah cek pamajikan anu mematahan. Jageun. Moal didongengkeun lalakon impian nu matak muriring-muring katma. Moal kuat jeung ngabandunganna, anggur mah cenah rek dibikeun ka Mang Anggang wae kitu. Sugan bae cenah dipedarkeun. Oh, no.
Mitra kaum dangu, leres sholat subuh Sudirja jeung anak pamajikan geus indit ka sisi jalan rek mudik harita teh. Pipikiranana mah angger na impian, nginget-nginget si gelis supir beus teh asa apal nganteung saha jeung kungsi panggih di mana. Anjob ka sisi jalan nyampak jelema nu rek marudik oge geus rame maregat beus di dinya. Red Sudirja ngareret ka palebah warung nu teu jauh di sisi jalan. Kadorong kurasa kapenasaran, pok ngomong ka pamajikanana. Keen, akang rek meuli rokok heula. Langsung we Sudirja indit ka warung nu dimaksud. Ngan geuningan, barang geus anjog ka nu dijugjug, kiosna teh tutup. Basa Sudirja tumanya ka Mang Jana, tukang ojek nu sok biasa mangkal di dinya, nu kabeneran teu jauh ti warung eta. Nah, kios teh tutup. Tuduh ngajongho. Oh, si Eneng na maot kecelakaan mobil, tembal Mang Jana. Hah? Kumaha? Maot kecelakaan mobil. Di mana? Tanya Sudirja. Di Cadas Pangeran. Iraha? Oh, penting tadi. Innailahi wa inna ilaihi rajiun. Cek Sudirja bari tuwudu punduk mah muringkak deui. Mitra kaum dangu sakitu nu kapihatur ieu cerita pondok sadayana ukurekaan. Sim kuring nyuhunkeun di hapunten tangtos seueur lepat baten leresna. Pulungan anu saena singkahan anu awona malah mandar janten enteng nggoning urang lumaku di alam dunia. Kembang pinetik sanebaran sari tutup lawang sigotaka. Permios. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Tekan tombol lonceng, oke. Nu moyuk disambat, nu muji dihormat, anu ngijin dilelewe, anu haan di